Lagi di kebon takokak Arab. Kebon takokak Arab, siapa yang mau? Nih, ceritanya lebaran mainnya di kebun. Kebun takokak Arab. Nih. Obat katanya ini teh obat merepet. Obat merepet cenah. Nah. Nah, Habibi, aduh dikasih bunga, terima kasih. Cuma aku mah lebih suka bunga uang daripada bunga ginian. Tah baraya. Bunga bangke. Obat cenah nya biar ngajeprek. Anu ayun-ayunan aya. Caritana teh hari raya cenah itu arulin di kebon korma. Siap. Baru dipetik. Amis. Manis. Lain keset ieu mah. Rek di mana ngajepret cak ieu manis. Ieu korma naon nya? Lain halsa, halsa naon? Ciri. Lama pisan. Ciri dah flower. Lah syukran. Irit flower cenah. Anak irit flower mah pulus. Aing mah hayang ge bunga bang. Mung bunga nu kitu mah. Baraya meni amis, menang metik langsung tah. Takokak Arab dan nu kieu baraya. Lain takokak urang ngirim mah panjangkeun tangkil. Teu cenah eta. Tangkilna teh. Ah, lah mah hebi anu. Anak hebi pulus mah hebi Wardah. Happy Wardah. Yalah syukran. Terus mah di anak, terus mah tete anak itu. Adiknya itu kita itu bertiga. Kita ini cuman kan aku kan ini istri pada ganti katanya aku mah nggak ganti di orang pada tukarin. Waktu belanjanya barengan. Yang pas. Terus pada nggak cocok kalau aku cocok aja kan aku udah tua ya kayak gini kan pantas. Kata siapa udah tua? Alah, baru aja 27 tahun. Aku aja baru 30. Beda banget. Isiin sana. Parawan cekekun. 10. Janda sudah lama. Janda lapuk acok saha heueuh. Janda karena jadi TKI. Enak ya. Bora-bora kesin kalau ka amis. Gua rada kayaknya kok matang. Baraya dah. Ban kurma di depan rumah. Ini kapinu. Di halaman rumah nenek. Pulang-pulang mainnya ada nangis. Enggak. Orang dia masih molor. Jam 6. Aku sampai gepras semua, si madam semua nggak molor dari buka puasa sampai pagi nggak pada tidur. Si madam kurang tidur karena ini. Kita kan nungguin takut si Marsina kesiangan. Pas malamnya, kamu naik ke atas katanya tidur duluan. Aku mah udah biasa bulan puasa, selama bulan puasa mah habis subuh baru naik. Kan punya supirnya belagu. Mana pernah nutup pintu gerbang. Biar tambah ngejepret si Nin. Buka ke Jepang sekarang. Buka. Brunei buka. Brunei mah dari zaman dulu. Enggak kan dari zaman dulu juga kan dipilih dulu mah guru, guru ngaji, guru sekolah. Sekarang mah buat TKW banyak. Enggak, aku mah dari zaman dulu. Karena aku dulu sekali gajinya kecil. Kayak Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim, nggak usah dicuci. Oh, sepatu orang padahal tadi teh pakai sepatu, ha? Wallahi.